Wa yahrumu bil janabati qiraatul qur'ani wal muqsu awit taraddudu fil masjidi wal muharramatu bil hadatsil asghar. Setelah musannif menjelaskan tentang kesunahan yang ada di dalam mandi, di sini musannif akan menjelaskan tentang keharaman yang mana tidak boleh dilakukan ketika seseorang punya hadas junub. Apa saja itu perkara yang diharamkan, tidak diperbolehkan ketika kita punya hadas junub. Wa yahrumu bil janabah, haram sebab punya hadas junub qiraatul Qur'an, membaca Al-Qur'an. Umpamana gijral boga hadas junub maca Al-Qur'an ulah haram. Tapi catat bisyuruti arba'atin, dengan syarat anu opat. Mana? Kaunu ma'ata wahia kaunu ma'ata bihi Qur'ana. Jadi yang dibacanya itu adalah Al-Qur'an. Jadi ayat yang dibacanya itu adalah Al-Qur'an. Wa qasdul qiraat, dia sengaja membaca. Wa kaunul qiraati naflan, keberadaan membacanya hukumnya sunnah. Wa kaunuha billati musmi'an biha nafsahu, keberadaan membacanya itu dilapatkeun, diucapkan sampai kadenge ku anjeunana, sampai terdengar oleh dia sendiri. Itu syaratnya. Mafhum daripada syarat yang pertama, cik tadi syaratnya haram soteh maca Al-Qur'an ketika kita punya hadas junub, keberadaan anu dibacana itu adalah ayat Al-Qur'an. Mafhum kumaha lamun ayeuna ayatna anu tos disalin qiraatna, jadi bacaannya sudah disalin, kumaha tah? Fa kharaja ma nusikhat tilawatuhu, beda deui dikecualikeun ayat yang telah disalin tilawahnya, bacaannya. Seperti mana? Dina ayat asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya farjumuhuma albattata nakalan 'anillahi wallahu azizun hakim. Nah, ayat tersebut qiraatna geus disalin ku ayat az-zaniyatu waz-zani. Nah, ketika seseorang punya hadas junub membaca ayat yang sudah disalin tilawahnya berarti tidak haram. Seperti tadi asy-syaikhu wasy-syaikhatu, sekalipun hukumnya masih ada di dalam Al-Qur'an, hanya yang disalin hanya bacaan. Lamun maca nu geus disalin berarti henteu haram. Sekalipun hukumnya masih ayat. Sarua hukum nama jeung ayat az-zaniyatu waz-zani. Mafhum tina syarat anu kadua cek tadi keberadaannya ta qasdul qiraah, sengaja membaca. Jadi ayat tujuan membaca. Kumaha lamun ayeuna tadi encannya tina mafhum anu pertama ge, kumaha cik tadi lamun nu dibacana kitab selain daripada Al-Qur'an, eta mah beda deui, teu haram. Wa baqiyatul kutubil munazzalah, umpama maca kitab Taurat, Injil, Zabur teu boga hadas junub, eta henteu mantak haram. Mafhum tina syarat kadua cik tadi haram sote ku sebab boga hadas junub, haram sebab punya hadas junub membaca Al-Qur'an. Syarat yang kedua tujuan membaca Al-Qur'an. Mafhum kumaha lamun ayeuna tujuanna tujuan zikir lain tujuan maca Al-Qur'an. Fa kharaja qasduz zikri faqatnya. Jadi dikecualikeun membaca Al-Qur'annya itu dengan tujuannya zikir, bukan tujuan membaca Al-Qur'an. Seperti mana? Boga hadas junub, kita punya hadas junub, terdengar umpamana fulan bin fulan telah meninggalkan alam dunia, cik urang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Padahal boga hadas junub, ketika orang sejana zikir eta terjadi mantak
haram. Atau orang boga hadas junub, kita punya hadas junub mau berpergian, sedangkan sunnah membaca doa subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Sedangkan itu ayat Al-Qur'an. Ketika kita membaca ayat tersebut tujuannya dengan tujuan zikir, tidak tujuan membaca Al-Qur'an, sekalipun punya hadas junub berarti tidak haram. Tapi catatan, tujuannya tujuan zikir. Atau apa? Iya, dina doa teh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Maca doa tersebut yang mana itu ada di dalam Al-Qur'an, ketika tujuannya hanya tujuan zikir, punya hadas junub tidak haram. Tapi lamun tujuan maca Al-Qur'an boga hadas junub haram. Mafhum tina syarat katilu, cek tadi keberadaan bacaana itu sunnah. Jadi hukum macana eta sunnah. Kumaha lamun ayeuna hukum macana wajib. Fa kharaja qiraatul Fatihati fi sholati li faqidi tahurai. Nah, beda deui jeung maca Fatihah dina salat pikeun jelema anu sepi tina dua pasucian. Jadi jelema boga hadas leutik, boga hadas gede. Dek tayang nyata ngalaudu cai rek tayamum nyata tanah jeung nek dipake tayamumna. Otomatis datang waktu salat. Kan kudu bae salat. Salat manehna. Salatna faqidut tahurai. Sepi dina dua pasuci, dina dua pasucian. Tah dina maca, dina otomatis kan baca Fatihah, sedangkan Fatihah termasuk daripada ayat Al-Qur'an. Surat Al-Fatihah bagian daripada surat yang ada di dalam Al-Qur'an. Ta eta mah maca Fatihahna berarti teu haram karena wajib pikeun manehna pikeun sifat hidut tahurai. Mafhum anu tina syarat anu kaopat, cek tadi haram soteh kusebab boga hadas junub maca Al-Qur'an. Syarat anu kaopat keberadaan macana eta dilapadkeun sampaikeun kadenge kunu macana terdengar oleh sang pembacanya. Kumaha lamun ayeuna hanya diberjalankan dina hate fa kharaja ijra'ul qiraah ala qalbihi. Beda deui ketika seseorang yang punya hadas junub dia membaca Al-Qur'an tetapi membacanya hanya di hati, teu unyem-unyeman, hanya di hati. Paham? Dina hati macana. Eta berarti henteu haram. Wal muqsu bi aqalli tumaninatin salajengna haram sebab punya hadas junub muqsu cicing berdiam diri fil masjid, di dalam masjid, baik berdiam dirinya di tanahnya atau di temboknya atau di ruangan udara, di ruangan 2 tingkat umpama, itu tetap punya hadas junub haram. Wa taraddudu atau bulak-balik masuk ke dalam masjid, bulak-balik muter-muter di dalam masjid, punya hadas junub itu haram. Beda lagi ceritanya kalau hanya sekedar lewat, sekalipun kita lewatnya itu umpamana cuman berjalan eta pelan-pelan, lewat masuk dari pintunya A keluar dari pintu B, kalau hanya sekedar lewat itu hukumnya boleh. Entos arit diburit wal muharramatu bil hadasil asgor, jeung haram deui ku sebab boga hadas junub paharaman anu ketika urang boga hadas leutik mana anu tilu geus kalangkung sudah terlewat, 3 yang sudah terlewat as-salat haram salat halal, rek salat fardu rek salat sunnah punya hadas junub haram.
Jangankan punya hadas junub, hadas kecil aja nggak boleh sholat. Sholatnya tanan seperti khutbah Jum'ah, nggak boleh. Sujud tilawah, sujud syukur, mana lagi tawaf. Tawaf haram, punya hadas junub tawaf. Wa masul mushaf, yaitu nyabak Al-Quran, menyentuh Al-Quran, punya hadas junub haram. Babut tayammum wallahu a'lamu bissawab.